Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang dirahmati Allah, alhamdulillah dengan izin Allah saya dapat bersilaturahmi dengan semua jamaah walaupun dalam keadaan ngalu besar. Insya Allah Bu, di pinggir kita di sini ada para pedagang yang dia mencari berkah dan rezeki dari berkumpulnya kita, ya. Kita berkumpul di mana mereka datang. Kita berkumpul di mana mereka datang. Pakeun pantau saya cukup apresiasi. Udah kita lagi ngadoakeun ibu-ibu dengan datang. Misalnya cukup ini langsung buka rezeki bagi mereka ya. Misalnya cukup bener doa halakan berada kita. Kenapa mereka bisa konsentrasi ngaji, mereka bisa hidup penting dan kita bingung tapi mereka mana kita ya di mana saja kita berada. Nah, oke Bapak Ibu, saya akan sedikit membahas tentang pengawasan. Satu cerita, ada seorang yang datang ke Mekah atau ke Al-Qur'an, lalu dia datang kepada Kiai. Ya Kiai, katanya saya ternyata luar biasa riwayat saya ke Arab Saudi ternyata saya melihat pelacur. Pengguna kumah maka marawat duit. Saya melihat pelacur katanya. Kemudian Kiai Imam Islam benar. Oh tadi saya baru pulang dari Amerika. Engkau ada bantuan ku bantu. Ya ini bisa saya kalau pulang dari Amerika. Oh kenapa ini saya malah ternyata saya tidak mendapati satupun pelacur di Amerika. Lalu si orang ini, si laki-laki tadi kaget. Maknya senang di Arab boy ayah pelacur, makanya di Amerika tidak ada. Lalu si kiai ini dia tersenyum dan dia mengatakan, sesuatu akan datang dalam kehidupanmu tergantung Anda fokus dalam bab apa. Kalau sebuah keburukan yang kau data atau yang kau pikirkan, maka keburukan itu akan datang di depan kita. Tapi kalau kebaikan yang kau atau yang kau inginkan, maka kebaikan itu yang akan datang dalam kehidupan kita. Karena kamu datang ke arah fokus kamu ingin mencari itu. Tapi saya ke Amerika, fokus saya adalah untuk mencari yang baik, maka saya tidak menemukan satu pelacur pun di Amerika, katanya begitu. Kenapa? Karena manusia tergantung apa yang difokuskan oleh dirinya. Nah, ini harus dipahami oleh semuanya. Inilah yang disebut dengan apa? Ini yang disebut dengan prasangka atau zon. Ya. Jadi ibu bade milarian naon ka dieu, engke bakal ku Allah ditemongkeun sakitu we, Pak. Bapak bade milarian naon ka dieu bakal ditemongkeun ku Allah. Kenapa? Apa yang Anda pikirkan, apa yang Anda bayangkan dan niat apa Anda ngatukeun mah ke daerah manapun, itu oleh Allah akan diperlihatkan oleh kita. Termasuk kehidupan kita dalam rumah tangga, lamun dibayangkeun rarudet sakitu we. Can kawin geus mikiran si gananya rumah tangga teh rudet, kan kawin lagi encang. Geus heula we kawin kumaha engke. Mun aya rudet berarti teh lain salah urang, lain salah kawin, salah anjeun buat mesti pikiran rudet atuh. Kenapa? Karena bagi kita ini persoalan hidup itu apa? Apa yang akan Anda tarik dalam kehidupan Anda itu akan terjadi dalam kehidupan kita. Ini namanya innallaha ma'azzoni abdi. Kenapa? Karena sesuatu yang belum atau sesuatu yang kita set itu makanya disebut setting. Itu di setting itu ya di pikiran kita. Itulah menjadi belief system. Apa belief system? Menjadi sebuah perilaku. Begitu. Makanya ibu belajar ketika ibu berdoa kepada Allah, apa yang ada di setting kita. Makanya tadi diajarkan, mun nyeri tukur, mun nyeri dada, dan orang mau dibayangkan ada nyeri. Padahal kata Nabi, Anda bayangkan pada saat itu jantung dan liver Anda dalam keadaan sehat sambil kita berdoa. Tuh, ngatur yang nyeri wae. Sok ganti kutur saha. Hoyong kutur eta muning. Ngadaikeun muning. Nah kita Korea make tur urang. Nya, diganti kutur artis cantang tuh artis daekeun, Bu. Makanya kenapa? Kita lebih fokus terhadap apa? Inilah yang disebut dengan etika kita berzoniyah. Ustaz, apa yang harus kita lakukan? Naon sababna? Urang sok mikiran batur dan naon.
kayak artis maut ngorak keneh diomongkeun. Langsung di lebarnya nya kasep-kasep ngorak keneh nya jeung sok olahraga bari kasep ini jol ponok umurna ari nu garoreng paranya. Lakukan bae atuna diomongkeun ting atuh peukeureuheun nu goreng panjang umur atunya. Dan main nu karaset nu pararanya anu paronok atunya. Urang diomongkeun sih nu ari nu paro ari nu garoreng cenah bari paronok loba panyakit harilup wae. Nah, ibu terkadang begitu. Padahal biarkan sigana cenah teh asam ieu mah cenah jantung lain asam lambung. Urang dipikiran jeung panyakitna. Eta mereka asam lambung, mereka asam urat, rek asam naon pokona mah geus wakuna maot mah maot. Daripada ibu capek ngagugulung kadinya, tungtungna kumaha? Gebeg aya pengumuman, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bapak A, suaminya ibu ibu B meninggal dunia. Alas ya bapak, gebeg pamajikan teh gebeg. Bapak sia, itu salaki batur geus maot deui. Cek pasalakina teh ari maksudna mamah naon? Hari bapak aya wae kitu. Urang masa kapeung sok kadinya kan bae atuh batur heula salaki urang nyusul nya ini mah gebeg deui begebeg baturis na maraot teh tuh. Kenapa? Karena ini kuncinya ya. Jadi ibu tidak perlu khawatir. Kenapa? Saya baru baca ternyata ada seorang dia mengatakan Indonesia ini bagus, imunitas tubuhnya kuat tuh. Imunologi orang Indonesia itu bagus dibandingkan dengan negara-negara lain. Namun sebabnya satu, orang Indonesia cuacanya tidak ataupun cuacanya itu berbeda dengan yang lain. Namun sebabnya urang mah cuacanya beda-beda. Dina sapoe bisa tilu cuaca. Luar negeri mah 1 tahun 2 tahun. Mun salju, mun panas, hujan. Urang mah sapoe wae tinggal isuk-isuk cedeung. Kena isuk-isuk cedeung, terus maleuk bayeunjang usum di mana nu kitu? Dina BMKG ge moal aya. Sok taranyakeun ka ahli geologi, ka ahli aya teh di BMKG cedeung. Moal aya, urang mah aya. Pamri sahareundeung sok di mana? Maka ini salah satu Bu yang kita tidak tahu tuh, dengar karek diomongkeun misalnya cerah. Kaget teh maleuk mah kitu gitu. Asup sore jauh cara redeung. Nah ini Bu. Yang kedua orang Indonesia apa Bu? Pak, catat orang Indonesia apa? Orang Indonesia itu makanannya brus beras. Urang mah sagala asup kana beunteun, mantap tong saya ngasup. Saya moy asup ka jero. Nya, kapal selam, PMP, kapal selam di jero, Merson, seblak setan, setan di dahar urang. Apa yang ibu apa mau mikirin apa sampai dugikan kaya baso beranak baso na hiji nu badak di jero 13 bae aku sorangan mata krius teh udah geus pinuh na tempatna ku baso balik deui moal aya di urang mah mata sok badak mau apa lu yang dikhawatirkan oleh kita. Kenapa Indonesia itu tidak bisa atau tidak bisa kenapa ieu tong loba di halangan dahar personal kan bae sok ceserian Pak 3 menit sehari genep jam sehat sakitu. Kalau 3 menit tertawa itu 6 jam sehat. Matak tinggal nu gelo sarehat. Di serian wae. Ulah eleh itu nu gelo. Nya, nu gelo mah poe seurina ge sabaraha jam sapoe. Tinggal matak lah tinggal Bu. Tarasup angin. Dalam. Mun dicocok reungit nu demam berdarahna reungit nu gelo. Bakat tingku kuat. Yang ketiga orang Indonesia apa? Orangnya santai, orang Indonesia itu nyantai aja. Orang Indonesia mah karariwe nyantai. Ngaji lagi bersatu orang bersatu berhiji atau begitu. Mau ayah, kenapa kita alhamdulillah Bu dengan seperti ini ya. Inilah anugerah yang Allah berikan kepada kita. Makanya saya baca dalam sebuah filosofi tauhid. Anda ini tinggal nikmati hidup. Mau tidur tinggal, mau makan tinggal, rek istirahat tinggal goler, naon deui atuh hirup. Jeung mikiran batu. Ya. Jujur betul Bu, ada jamaah kita, saya ada jamaah ini disuntik dari sini kenapa? Dia tidak bisa menguat 3 minggu. Dia tiasa heula. Dia disuntik supaya oksigen ke otaknya tidak lancar. Akhirnya dia harus disuntik 5.500.000 sekali nyuntik. Heulai eta sok. Allah dibere teu heulai wae tinggal capek. Batur mah tinggal hese heulai urang mah heulai wae. Ustaz Santamat hadis geus 5 kali heulai.
ini disyukuri oleh kita. Ya, Rabbi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Salah satu kata kunci yang harus kita lakukan adalah apa? Ini, nikmati hidup kita, insya Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu, kunci agar kita tidak lelah memikirkan orang lain, perbaiki 5 hal. Harus kita perbaiki 5 hal. Ya, sudah lihat bu, tinggalnya jami anu beunghar cantang tu nikmat. Malah aya nu sagala teu boga nikmat di rumah tangga sakapeung bu. Anu miskin jeung nu beunghar capena beda. Nu beunghar marek sare wae mikiran kunci. Rek ke sare, Pak, itu senang kunci di luhur terus dikunci san pantau ke urang tingali leuh nya. Kemudian begitu mau tidur lagi, Pak, itu senang kunci belah di teh pantau belah itu terus pas dikunci dah cakil orang tinggali heula. Tadi 8 kunci na rek sare. Lebih ngan jam 2 rek kreup sare. Naon sababna? Unggal ditanyakeun kuncina di mesti kunci. Zaman teu boga da eueuh kuncina. Eueuh kuncina jam 7 geus sare. Naon sababna keun bae teu dikunci ge da weuna naon paling geus na mau abdi kitu. Jadi dipikir-pikir nikmat seperti itu, ya. Dipikir-pikir nikmat seperti itu. Kenapa bapak-bapak, ibu-ibu? Karena kita tidak bisa menyangka orang yang rumahnya besar belum tentu nikmat dengan orang yang rumahnya kecil. Dan belum tentu ahli medis pun dia lebih sehat dari kita. Betul kan? Lagi. Masih ganda iman senenda ahli medis lebih sehat di orang, belum tentu. Mungkin dia penyakitnya lebih banyak dibandingkan dengan kita. Kenapa? Karena kita no problem. Kita no problem. Nah, apa yang harus kita lakukan? Ada 5. 1, ihfaz sholataka. Kata Rasulullah SAW, benerin sholat kita. Kenapa? Karena sholat ini sentral. Itu yang disebut dengan apa? Dia memiliki power yang sangat hebat. Idza saluhat sholatuhu saluha sa'iru amalihi. Apabila beres sholatnya, beres semua amalnya. Kita dibantu sama Allah beresin sholat. Kalau sekarang disuruh untuk mencuci kedua tangan, Allah mengajarkan kepada kita apa? Taharu azzadakum fa innallaha taharakum. Maka cucilah seluruh tubuh Anda dan Allah akan bersihkan Anda di berbagai apapun yang akan kena kepada dirimu. Kalau sekarang untuk dicuci begini, kita mau sampai di sini udah dicucinya, ya. Belum lagi berkumur-kumur. Kenapa Rasul mengajarkan berkumur-kumur kan? Nah, supaya kita bersih, ya. Lalu istinsah, kenapa? Pak inna syaiton yabitu ala khaysumihi. Kenapa? Karena setan berkumpul di sini. Maka kita istinsahku masukin ke hidung. Ya, ketika berwudu, apa sih yang salah yang tidak ada? Ya, apa yang tidak ada di Islam? Di Islam komplit semuanya. Mau cari apa? Ibu mau cari apa? Makanya kata Rasulullah, betulkan sholat Anda, maka Anda akan kelihatan. Bedanya ge boga penyakit sehat sakit itu. Penyakit jeung beda. Beda, saya ngomong di mana-mana. Kalau ibu punya penyakit, bapak punya penyakit, belum tentu sakit. Ada orang yang punya penyakit tapi sehat. Sehat ketinggalin. Jangan. Da urang ge aya penyakit mah di jero, nanti kapanggih. Urang jarak ya, alhamdulillah. Nah sababna keun. Kenapa? Karena itu, Bu, salat benerin. Dan kalau salat itu ingin bener, benerin apa? Wudu. Kalau wudu udah benar, kata Allah, taharakumullah, Allah akan membersihkan Anda dari berbagai aspek. Kemudian mulut Anda di sini apa? Di sini ribuan triliunan bakteri, tapi kita kubur-kubur, keluarkan itu semua. Di sini apa? Berkumpulnya kuman oleh Allah, diajarkan oleh Rasul, keluarkan seperti itu. Sampai nanti kepala pun kita diusap begitu. Maka Rasul mengajarkan wa itaupun apabila berwudu wa masaha bada'a bi muqaddami rasihi summa aqbala bihi wa adbaro. Dia tarik ka payung deui. Itu caranya. Jadi jangan begini. Ya, kieu Pak, tarik aja Bu. Tah, ti dieu ka pengker, tarik deui. Kenapa? Basaha bi muqaddami rasihi wa aqbala bihi wa adbaro. Balikeun deui ti dieu ka dieu. Wa adkhala usbuahi udunaihi lebetkeun ieu ka dieu. Rek teu bersih kumaha awak urang atuh. Wudu wae tinggal di kieu, batur mah tinggal ieu hungkul rek tuang. Urang mah tinggal dugikeun ka dieu dibersihanna nanti. Manya aya nu leuwih teu sampurna tibakan wudu. Nah, ibu pelajari itu, insya Allah Allah selamatkan kita. Begitu aja. Ini kata kuncinya. Betulin wudu dulu, insya Allah. Kalau wudu betul, sholat betul. Ya kata nggak jangan menghirup loba masalah can beres sholat sakit itu. Mun beres sok. Da eta mah jaminan ti Rasulullah. Nah, Ustaz ni asal udah tuai abdi ku salaki. Salah.
ibu rek diganti salaki pahili-hili jeung saha wah anu daekeun ganti ku urang teh pahili leuwih ludak tibatan aya ya udah betulin aja dulu satu-satu. Apa usaha anak saya selalu menggoda saya kan pi omongan wae keun bae Allah nyaah ka urang eta teh nyaah Allah teh ka urang. Kenapa? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila Anda diuji oleh suami, istri dan anak dan Anda bersabar, bahwa kafaratul laha, itu kifarat bagi dosa-dosa kita. Iruk masa kitunya keun pemikiran batur kita mikiran urang. Ustad kawin ribut pada ngomongkeun nah Ustad kawin Ustad cerai ribut Ustad kawin ulah cerai ulah untungna Ustad ngagaloler TBC ada pada ngomongkeun wae atuh jeung aya ngomong wae atuh keun bae antep wae atuh nya asal teu ngaganggu wae ka urang urang mah aya ngomong wae nah begitu ya. Nah ini kuncinya bagi kita, ikhlas salataka, betulkan salat kita, insyaallah kita akan diperbaiki oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang kedua, ibu bapak yang harus kita perbaiki adalah apa? Jalin kembali batin kita dengan orang tua kita. Jalin kembali batin kita. Kenapa? Itu untuk membuat hidup kita lebih kuat. Namun sababna dihenteu kolot urang teh doana diijabah nya ge teu boga teu sakola kade tong nganggap beda budak apa ibu kita bapak kita tidak sekolah itu doanya lebih dahsyat itu sok nya mumpung aya kene ulah teh urang kawanana kali itu ka restoran teh urang we hungkul gegeleungan kali-kali bawa imung neng bade ka mana mah bade ka restoran milu tuh mah entong mah terus di bios ieu mah HP incu gitu inung teh hayang milu udah moal gede atuh paling ieu dada betuang lagi naon tahu berarti atuh eta ge da moal betuang naon iga nyelap diberes hate kan nyelap punya cantang tu asup tapi dah kalau teh ih ku urang teh mas puntennya hoyong naon sopek pesan lain pesan bawa tuntun ta eta bu ikatan batin dengan orang tua akan membuat kita lebih kuat imunologinya dan itu akan ataupun orang ngomong juga nggak akan mempan ke kita non aya kolot urang digigit ngadoakeun urang sakit tuh sok lamun aya urang ieu kene bisa aya masalah jeung kolot sakit tuh ikatkan batin kita dengan orang tua kita itu bagus sekali ya mas na ieu bade piknik jeung si Ahad ka mana nah gitu ka Pangandaran ku kulilingan mah milu entong nah kewina capek kolot hayang milu entong tos yang mama di dia cenah bisi wina ke cara rape tega eta budak gegeleungan indung bapana mah teu pernah apal ieu ari budakna di sagala apal di beja-beja hareupeun indungna jeung bapana mah kan tos di dieu maksudnya cekin nang bae da teu mawa ngomong hungkul terus tuh ya si gayang teh amal tapi awas itu bisa dahsyat loh orang tua bukan ingin apa ingin dihargai asa batin teh asa ditulungan da teh hayang nanaon kalau mati urang lamun dibawa piknik tidak teh hayang cicing tapi merhatikeun urang gegeleungan dibunya lamun di tempat rekreasi kalau urang mah cicing we dinana tuh ukurna ngadoakeun eta teh ijungsna cicing sehat tuh tah eta nu pokona mah lain tong milu capek gitu. Ini harus diperbaiki. Kenapa? Ini memperbaiki sistem tubuh kita loh, Bu. Betul, Pak. Kenapa? Kenapa sekarang sudah degradasi sampai manusia seperti itu. Eta paling ka inung ka bapak selebaran sakali satahun. Eta ge mere duit 50.000 teu gede. 50.000 jadi amplopan. Nah ieu cenah THR. THR 50.000. Bawa budak opat. Tempo budak jajan ka abah. Ka emak. 50.000 teh 2 minggu di dinya kan mere 50.000 2 minggu di dinya tempo rek barali teh pas rek aruih mah da anjing di darah meuli jeung sia tajung atuh cing syukur jeung sing carehat nang teh gaduh beas minta beas atuh di bahangan setengah kalung dibere beas hayam di talian daun sampo segala dibikeun nu 50.000 beas kabehan eta sakit teh siga amal soleh berarti sakit. Makanya saya ngomong betul kalau Anda memperlakukan orang tua Anda seperti raja maka rezeki dan hidupmu akan seperti raja.
Tapi kalau Anda memperlakukan orang tua seperti pembantu, maka rezeki dan hidupmu bakal seperti pembantu. Gitu. Kuncinya gitu. Harus. Nah, etak yang disuruh hirup. Sakit itu mau mulai pengayak kene, terus ngantunkeun mata engke kaduhung. Kaduhung cuma mah hayang mawa ka dieu. Nah, keur aya tuh diangkat. Kali itu tempat itu mah mun aya make mah kitu we ngarihakeun lamun aya make mah lamun aya apa keneh mah teu ari teu aya teh dibawa so jangan kau sakiti itu. Kenapa? Ini memperbaiki satu sholat dua ini ya berpeluang kita untuk hidup lebih baik ya berpeluang untuk hidup kita lebih baik dibandingkan kita tidak memperbaiki hidup kita dengan orang lain, tetapi kita justru berpeluang mana sentral aya di bumi sadaya. Aya di bumi sadaya. Da amal soleh mah teu di luar, lalobana di jero iman. Ya, lalobana di jero iman. Itu yang kedua, ya. Catat terus semuanya ya. Bisa enggak akan lama. Enggak akan lebih dari jam 11. Ada tempoan jam. Nah, bisa waktu ya kan aja. Mau, insyaallah enggak akan lebih. Ya, yang kedua adalah apa? Batin dengan orang tua ikat kembali. So, bergede. Doa anak ya bu, Rabbi awzi'ni an ashkura nikmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amal sholihan tardahu wa aslih li fi zurriyyati. Itu doa dari anak untuk orang tua bahwa dia baru mengerti jasa orang tua setelah dia itu paham. Tetapi ibu tidak perlu khawatir. Kenapa? Karena nanti Pak ada anak yang soleh setelah kita tidak ada. Ya, setelah kita tidak ada. Bila membudak can soleh kena dakwah. Kayak cek Allah ayah hiji waktu. Kenapa? Karena ada anak yang soleh pada saat kita sudah meninggal. Nya buat di urang gigi sarwa. Kalau urang geus teu araya, urang saroleh ayeuna nya. Nah buat kidinya doa kolot mah hebat. Mujarab, sun, batur mandebikeun kana haja. Saya dengar di Spanyol di mana ya? Tidak boleh anak itu disentuh oleh orang lain kecuali oleh orang tuanya. Nggak boleh keringat anak disentuh oleh orang lain, nggak boleh. Ini lamun ngesangan teh kada dikit ibu ramah. Teh si budak teh sok apet cenah Bu. Tah, dikit sok apet budak. Ya, jadi kalau ada pembantunya yang lebih dulu itu langsung diremut. Kenapa? Karena nanti takut keringat anak disentuh lebih dulu oleh pembantu. Enggak sok apet ka pembantu. Nah itu menunjukkan apa? Nilai batin sampai begitu. Padahal mereka tidak tahu ajaran dari Islam. Islam lebih dulu mengajarkan seperti itu. Mata caroge di mana windama soknya usah. Bisa diusap ku batur ke abek ka batur. Ibu ribu ke kumanya sok usap itu nya ieu geus ngaduk salakinya ya. Salaki geus di sawah geus ngaduk tang ngoplot kesan letak kesan. Wah eta dahsyat eta. Tidak akan pindah ke lain hati. Ya. Daerah renteng atau amal Nabi mah nang urang di berat-berat. Nah ini, itu yang kedua. Ketiga. Ya, yang ketiga. Perbaiki nilai silaturahmi Anda dengan orang-orang yang benci kepada Anda. Ari nu teu ngewa mah eta mah teu aya masalah. Anu hese mana tah memperbaiki jeung nu pernah ngewa teh eta mah kudu aya ilmu. Maka kata Nabi, la yadkhulul jannata qati yaitu qatir rahmi. Tidak akan masuk surga orang yang dia memutuskan keluar atau apa? Silaturahmi. Dan ternyata yang paling susah adalah apa? Urang nyambungkeun jeung nu geus mika mewah teh eta bunuh berat mah. Ari ibu jeung bapak, ibu jadi dia kaya masalahnya. Ah, bisa bade nganyang ka ditu. Anu berat mah nganyang kang mimpi ka mewah. Cek Nabi ke, ari kanu teu aya masalah mah nganyang babari atuh. Kalau assalamualaikum joli buka. Tapi lamun ada orang yang membenci kita, lalu kemudian datang ke rumah kita, dengan enteng muka pantona, so, nya, rekumah muka pantona, siapa itu? Kami nyewa kaburang teh, muka dia, kurang itu. Nabi mengajarkan bukan, hibungkeun deui, eta pahala badan mereka. Dan ini akan membuat orang mengkantor ke kita. Malah anu ngewa, anu sababna. Ieu jami, jeung nu mika ngewa wae raket komo jeung anu henteu. Cuman kita bisa enggak begitu? Belajar itu bisa enggak? Enggak apa-apa, harus bisa. Kalau enggak bisa kan kita jadi capek. Coba lihat Bu Ihya Ulumuddin, Imam Ghazali mengatakan Pak, kenapa? Anda jangan tidur membawa dendam pada seseorang. Kenapa? Karena sel tubuh Anda akan rusak pada
pada saat terbawa tidur. Ketika Anda masih ngewa lamun urang keur sare ka bawah ngewa ka batu. Ya, relaksan bisa. Jadi lamun urang kesal ka carog ge, lepaskeun bade bobo. Lepaskeun. Ya. Entong dicanak bobo eta sok raksa. Ieu teh jo aya eungang, jantung deg-degan. Kan isuk deh pasya. Kenapa? Karena ada orang yang tidur tapi dia capek. Betul, ada orang tidur tapi capek. Jadi sarena teh ngahega we capek di loba masalah ka bawah sare. Alhamdulillah. Eta menikmati hidup seperti itu. Kenapa? Kuncinya di mana? Bahwa Rasul isalu ma'an kana minal khair wa da'u ma'an kana minasyarr. Bahwa orang yang terbaik adalah apa? Engkau menghubungkan kebaikan kepada orang yang pernah membencimu dan engkau menghalangi untuk tidak melakukan keburukan yang sama. Ya. Sok sakitu Bu, kita bilang diajar sakitu jeung kuring. Sok malila. Sok, Bu. Kata Rasul, kalau ada kucing masuk ke rumah Anda jangan diusir. Kucing masuk ke rumah orang tolong diusir. Kenapa? Ada kemungkinan kucing tahu satu, rezeki kita lebih banyak. Yang kedua, kucing akan mengganti rezeki yang baru di rumah Anda. Silaturahmi. Tong boro-boro ka jelema, ka ucing we kucing Nabi kudu. Ya. Ima ya Ustaz Marodo, Aisyah ya Ustaz doli kunci. Ustaz mendatang buat rek ngadoakeun, ieu mah geura tinggal ucing we cek Nabi tong diusir. Ya, kan bae buka heula aya tulang dulu ditukang kasihkeun, angkeun. Kayak ini sorangan ucing mah. Moal ngagang, ai urang nyasana teh aya naon teh. Sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau menyampaikan bahwa ciri rumah tidak berkah apabila apa? Lam yakhbisi ta'am wa yakhzil lahmu, apabila sering banyak makanan yang basi yang dibuang dan banyak daging yang busuk. Cek Nabi ieu imah teu barokah. Sabab loba dahareun nu dipicen. Ieu dituangeun picen padahal luar loba nu marun ngarantosan teh urang. Tapi urang teh angger we entong asna lebar haneupkeun deui. Haneupkeun deui geus hireung pa isan ngali moal aya geus hireung atuh. Sok ti ayeuna Nabi mengatakan ternyata ciri rumah tidak berkah banyak makanan basi yang dibuang oleh kita. Enteng sakitunya. Silaturahmi bukan saja dengan apa-apa. Tah jeung eta. Sampai Nabi walam yakzil bazlahmu, daging pun banyak yang dibuang karena busuk. Siti Aisyah pernah dia membawa daging. Lalu kemudian ditanya oleh Nabi, "Ya Aisyah, kenapa kau tidak masak?" "Ya Rasulullah, buat nanti besok. Aku takut engkau tidak ada makanan." Apa jawaban Nabi? "Besok belum tentu aku masih hidup. Tapi pasaklah daging ini sekarang. Kalaupun tidak dimakan oleh aku, bagikan pada orang yang membutuhkan." Rumah berkah, sejarah makanan yang tersisa di rumah. Ini, so, maka di rumah kiai maka ayat daharun nyesa. Santri teh wah naon sahabat dihalangan kartos oke mata kucing teh baheula mah kitu ngadaguan sugan we ya tulang di dagoan begitu aya tulisan ayam goreng tulang lunak kucing ngaleos kucing teh jauh ngaleos cek kucing teh beak jeung tulang keur abdi mah moal aya nepikeun ka kitu eta teh sedeungeun tulang teh parab jin urang mah parab jin we di dahar. Ya. Tapi apakah ibu pernah berpikir ke arah sana? Tidak. Pokoknya mah urang kumaha sangkan ieu teh beak urang. Ya. Tuh, kitu Bu. Hirup mah enteng sakitu. Aya kada demes ini. Kada demes di mana? Di doma teh. Daguan daunna beak di urang. Daguan sampeuna beak digoreng. Daguan sugane kulitna aya keur abdi di daguan kumaha teh kudu bogana teh si kulitna teh di diseur dikulu disik-sik dioncongan cek doma kada dames. Tah eta riwayat kada dames teh di doma eta cek doma beak kabeh tadinya sugane aya kulitna keur abdi pete teu aya dioncongan kudu bogana. Nah, eta. Jadi artinya apa? Kunci hidup manusia. Terkadang kita lelah karena apa? Nah, nilai silaturahmi itu seperti itu, ya.
So, insya Allah ibu ngaji di sini ya, bapak ngaji dengar ini, sok beresan di bumi. Darah renteng, sok ayo barokah nak itu nya. Saya sampai begitu. Pak Yus tuangan kumaha? Beakeun, bikin ka budak. Makanya kalau banyak anak di insya Allah banyak rezeki. Nah, darah antara Indonesia. Share deh. Tapi nikmat ka urang kan bae. Da budak teh rupa-rupa anu gede dahar. Anu gede ieu, gede hitut aya udah. Nya kudu sarua kabehanana kan bae ku urang ditapak urang we. Kenapa? Inilah kuncinya. Keempat. Nah, ya. Yang keempat. Setelah ibu memperbaiki jalilan silaturahmi, yang keempat, ikhfad lisanaka. Jaga mulut Anda. Nah, iya, ikhfad lisanaka. Mulut kita jaga. Nah, naon sababna? Da saeutik nyarios mah tapi nyentuh kana hate teh gede eta teh efekna. Udah dijaga. Makanya nanti ibu seringlah meminta pada orang itu yang terbaik. Lamun anu gering doakeun ku urang, doana bararik deui ka urang sadaya. Cing sehat punya, uih kan kasih kuring sadaya. Ibu cing sarehat sadayana bapaknya. Amin. Kadi tamplok kabeh. Amin. Kabeh sadaya. Jadi kayak sehat teh nu ngadoakeun. Moh, kan sadayana amin kadi eta teh. Nya, sok ibu cing baleung harinya. Amin. Kadi sadaya. Kadi sadayana. Ya, karena naon gitu kenapa? Manda'a akhaka, barang siapa kau berdoa untuk saudaramu, maka itu ya'ud ilai, itu kembali kepada dirimu. Ya. Badai saya badai goreng gitu, wih di kamu kan. Makanya yang perbaiki itu kita. Aya jama ripukeun bae. Ya Allah, cing sehat anjeunna hawatos. Tuh gitu balik di kamuran. Amin. Pan lamun teu diaminkeun kitu ge yo aminuna malaikat ngatosan amin. Aya jami bangkrut usahana urang doakeun cing maju. Bapak cing majeng deui nya usahana nuhun amin. Ka urang eta teh usaha urang jadi maju. Darah enteng atuh hirup mah. Mun budak baong we budak baong di jalan tong dicarekan. Tong disingsirenan, tong mi atau tong lumpat deketan ku urang. Doakeun budak nu baong eta. Cek ujang cing solehnya bager. Itu budak teh amin keur budak urang. Eta mun salaki rudet wae, tingali salaki batu nu rudet datangan. Doakeun ku urang. Ustaz Nabi semua salaki rudet wae cenah kana otak cenah. Aya ibu aya keneh salakina aya. Alhamdulillah. Danana untung aya keneh teu bae rudet-rudet gitu. Akhirnya apa? Aya salaki batur, doakeun ku urang. Bapak cing tenangnya rumah tangga. Amin. Balik deui ka salaki urang. Sok, da enteng atuh hidup mah. Ya. Doakeun satu cu, balik deui ka urang. Tapi kalau jual ngaminan naon gitu. Encan doana kita encan. Nah, inilah kumpulkan heula. Nah, inilah kuncinya. Jadi 4 poin adalah ikhfad lisanaka. Perbaiki insyaallah nanti kita dijaga oleh malaikat ya. Kemudian yang terakhir. Allah takhafu wa la tahzanu. Hirup tong loba kasih. Sakit itu. Ya. Budak can kaluar tina beuteung tong mikiran sakola. Pak ieu kumaha sih? Sakola kalarahan. Ayeuna we geus mahal komo ke budak urang. Kan budakna ge di jero keneh. Cek budak teh erek moal ieu teh. Lolah di budak teh nya. Tunggal sen moal kaluar ah. Loba kasieun indungna geus na kieu. Aku teh heula ge geus kaluar kakara mikiran sakola. Da buat di ka sekolahna ge aya keneh gua moal ayahnya. Kenapa kita suka berpikir ke sana? Quran surat Fussilat sudah jelas. Allah takhafu wa la tahzanu, tatanazzalu alaihim malaikat. Ingin dijaga oleh malaikat dari kehidupan apapun apa? Hiji, ulah loba kasieun. Tos we, keun kaharep kumaha engke. Naon urang penting naon istiqomah, pastaqomu, tatanazzalu alaihim malaikat. Enteng sakitu. Saya juga ngomong bukan apa-apa. Dalam teu dipraktekkeun capek sakitu we. Nya, tong teu we, tong loba kasieun. Budak rek sakola, rek teu kumaha engke. Pas nanya da ayeuna digawe wae mihara resepsinya kumaha budak urang engke. Budakna ge can gede. Buating lagi urang ka umuran nyaksian budak anu leuwih atau anu kumaha kahirupanna tidak tahu. Teu loba kasieun. Saya membaca tidak banyak ketakutan. Ya. Sampai mengobati orang gratis. Bayar kumaha engke. Eta kunci hirup mah gitu. Ya.
Begitu. Ibu juga belajar nih. Bukan dari siapapun belajar. Jangan pernah takut terhadap kehidupan kita. Quran sudah mengatakan tatanazzalu alaihil malaikat. Ku malaikat dijaga udah, enggak gitu. Ya. Nawan wae tong loba di pikiran, Ustaz. Ustaz ieu moal kolesterolan, moal asam urat, moal diabetes, moal dan can. Dah hal heula we, engke ngagoler kakara bawa ka rumah sakit. Ya, tidak orang mah rugi. Di dahar encan geus mikiran panyakit gitu. Tungtungna di dahar ku batur. Nah, makanya kata Nabi, la tasubut ta'am wa qad batna. Jangan kau salahkan makanan, yang salah itu perut Anda. Cek Nabi ge nu ngabohong mah urang teh bohong teh patuangan urang. Da tuangan mah teu naon, lamun ibu bapak asam urat tong nyalahkeun kacang. Cek kacang teh nah atuh bet diparolak. Nes dipelak, dipetik, didahar, terus ada kacang jadi asam urat. Lila kacang panjang ngonokan dipitnah wae. Si kacang panjang teh geus asna mamanya mah diparitnah wae cenah. Salah wae atuh. Batas subuh tamam. Cek Nabi wa kadaba apa batnan perut Anda yang bohong bukan makanannya. Sok tinggal darah tinggi itu doma susah. Sok ngobrol jeung doma. Di mana dong? Di mana bu riwayatnya bahwa daging kambing membuat orang darah tinggi? Enggak. Daging kambing itu dia makannya rumput. Kalau rumput tanpa konsentrat itu kolesterolnya paling rendah di antara daging yang lain. Kalau dimakan oleh orang yang suhu tubuhnya dingin itu jadi bagus. Kalau dimakan oleh yang suhu tubuhnya panas maka jadi hiper. Begitu. Jadi yang salah bukan daging kambing, tapi apa? Beuteung urang. Kayak doma gerak berkenuhum. Cek doma teh geus asna mah betah di mas. Naon disalahkeun wae. Sedengkeun eka teh ngange doma. Engke teu aya nu nya ge beunghar teh kayak ngange sapi. Lila-lila doma diponis wae. Doma ge bosenan hirup. Nah, pionangan beres kos tua 2 piring dionangan. Geus ngaleos nih teu ngarareunah nya. Geus 2 piring. Asup kana beuteung 2 piring. Bari ngamplop 20.000. Can salaki milu dahar. Budak opat. Sok hitung-hitung bu. Tuang di warung nasi sabarahan. Genepan. Ieu mah geus di tengah nasi tuang tong nyarios kitu. Terus kana patuangan cek Nabi, di mana yang masalah wa kadzaba batna, perut Anda yang berdusta. Nah, enteng kan? Nah, udah loba kasihan sakitu. Ya. Ini kunci. Dan ternyata ada seorang profesor doktor yang mengatakan di salah satu televisi antivirus ternyata di Indonesia kalau di Arab Saudi itu meminum habatus sauda. Nah Pak Haji tahu nanti habatus sauda itu antivirus. Nah yang ini habatus sauda. Ini kata Rasulullah wa aklu habatus sauda syifaun fi kulli da'in. Kalau dia minum habatus sauda itu akan menjadi obat bagi seluruh penyakit. Yang kedua di Indonesia kalau ini jarang hidup di Indonesia kelor. Iya kelor itu obat dari sedaun 45 antioksidan. Nah begitu. Nih madu ini sudah pakai kelor. 7 bulan yang lalu saya meracik ini udah pakai kelor. Bukan jualan ini. Kembali dagang we. Namanya atuh Ubah Haji dagang hari abdi ulah. Ya, kalau haji lah insyaallah sok tinggal sok bu peseran gigireun urang insyaallah barokah sadayana ku Allah dilipat gandakeun caroge begitu mah beli jajanan naon kenapa sagala dipeser bieu heukeut bae jeung cing lobang haji we tas moal ngaji ku bapak 2 juta amin gitu daripada mah tadi dijajankeun henteu kenapa awes 20.000 di bahanan ku bapak teh dijajankeun nah mama sieun ka langsung periksa lagi kayaknya mau diberi duit. Ini ente, meser boluna kadia, meser maduna kadia, meser itu tuh di tukang ayah. So, insya Allah, mata gitu pengajian deh. Kudu marawah duit. Ya. Yang kedua apa? Wala tahzan. Jangan memikirkan sesuatu yang sudah lalu. Ini kuncinya supaya kita tidak capek dalam hidup. Udah ya udah jangan di review lagi lah ya. Misalnya baheula teh sugan teh loba nu barogoheun ka mama. Ari geus kawin jeung si bapak sumring ngarawas-up ayeuna teh. Ning kadung pada saminggu deui we teh da kumaha tuh geus nu aya we.
Ya, tidak bisa, Bu. Kesedihan muncul dari sesuatu yang telah lalu, selalu diingat-ingat oleh kita. Maka kata Nabi Yakub, dia mengatakan, kalau seandainya aku tidak memikirkan Yusuf yang sudah dimakan serigala, maka mataku tidak akan buta seperti ini. Tapi aku selalu memikirkan, lamun Yusuf ayah keneh mamuaki. Akhirnya lama-lama matanya tidak melihat, dan akhirnya dia sama sekali tidak melihat, dan kembali melihat setelah dia ada informasi bahwa ya itu Yusuf masih hidup. Itu kuncinya. Allah takhafu wala tahzanu. Insyaallah, mudah-mudahan bapak-bapak, ibu-ibu diberikan satu kemudahan dari setiap kehidupan kita semua. Saya kira itulah ya. Ini bahan dari saya, 5 poin. Ibu pegang, nggak perlu banyak. Orang yang sukses itu tidak memiliki konsep hidup yang ribet, enggak. Orang ningali jalan sukses tinggal ibu, konsep hidupnya tidak ribet. Dia mudah sekali dalam melakukan sesuatu. Udah ya. Nah, yang saya terangkan ada di sini. Nah, di sini ada di Magnet Jiwa, di buku ini. Kalau ibu mau baca, ya, begitu. Dan kalau ini ingin belajar doa, memperbaiki sel, ada di sini. Berdoa 10 jiwa. Dan ini untuk mengelola supaya batin kita tumanina, ya, kecapek gitu kan, ya. Kecapek gitu, husnul khotimah raos. Rek mau teh urang teh ngireun-ngireun. Ya, aya nu rek mau teh Bu, pulang-pulang. Ulah bakal mau tapi tajam batina hebatnya, dia tidak akan berbicara. Ya Allah, kapanpun dimanapun aku berada, kami sudah siap karena kita sudah memiliki fondasi yang kuat. Oke ya, udah dulu Bu ya. Mudah-mudahan hari ini hari yang terbaik, yang Allah akan turunkan berkah bagi kita semuanya. Anak-anaknya soleh dan soleha, rizkinya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.